Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi selena, pencinta carita Sunda tanah pidonging Sunda di mana bae ayana. Kumaha daramang danget ieu, pamugi bae sehat jasmani uge sehat rohanina. Aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta bisa nu dipiharep simkuring siang kalayan nuli. Wargi sadayana anu jeung ngantos-ngantos carios sikulup karangan Kiliksa dinten bagian ka 148. Dina bagian ka 148 dinten kamari urang nyarioskeun Pak RT nuju biantara ka warga Cicapar ngeunaan hal anu tumiba kabisamah nya oge kabah ondok teh harita dijelaskeun ku Pak RT. Kumaha lajeng naik carita wargi sadayana mangga ujung ngadongkeun etang-etang landung pang beberah mana. Para saderek sadayana, dumasar kana cariosan Mang Daryo anu neme, ku sadayana ge tangtos bakal kahartos. Naon saleresna anu tadi kajantenan? Taku jalaran kitu rupina bae ayeuna mah parantos teu aya pasualan deui. Sagala rupina parantos nemrak, urang sadayana parantos pada uninga. Atu kalina ti kitu, tujuan urang nu utama mah tadi teh palain nulungan bisa mah supados bebas tina ancaman bangsa siluman. Tayina parantos salamat rupina bae tugas urang sadaya teh parantos rengsek. Laku kituna urang pantes pisan upamaucap syukur alhamdulillah. Bisa mah parantos salamet atuh urang sadaya ge parantos salamet. Kukituna simkuring ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketik kabingahan. Umumna kasadayana khususna kajang kulup miwas saderek Adam katut saderek Umu nu parantos sami-sami ngiring ngarojong kana perjuangan urang sadaya. Atuh salajengna deui kumargi ayeuna mah parantos sungi sumangawe ayeuna mah urang bubar. Enjing siang urang badan tendeui kangun nguruskeun bisa mah sareng tilas bumina anu paburantak. Kitu ceuk Pak RT bari rutet ka kencajing ka katuhu. Atuh geus kitu mah riungan teh bubar. Sakur nu harita hadir sing gerendeng nyaritakeun bieu kajadian. Kituna teh bari lalimpang maruru ka imahna masing-masing. Sedengkeun si Kulup jeung Mang Umu katut Mang Kadam harita teh dibawa ka imah Mang Daryo, sedengkeun bisa mah sina mondokeula di imah Pak RT. Urang lembur Cicapar baroga harepan yakin. Yen saberesna perkara bah ondok mah, kayaan lembur teh diharepkeun bakal bisa aman tur tentrem, moal aya bancang pakewuh. Kitu harepan sarerea urang Cicapar. Kacaturkeun isukna, si Kulup geus pamitan ka Pak RT kitu dikasakumna urang Cicapar. Anu kaparengan milu nyaksian basa si Kulup mulang. Kayan si Kulup harita teu beda jeung bapana dina waktu ka tukang-tukang. Dina mangsa nulungan urang Cicapar dina gangguan bangsa siluman. Si Kulup meunang panghargaan anu teu saeutik ajeuna. Malah ku Pak RT jeung ku bisa mah oge dibahanan duit pikeun bekal salila di perjalanan. Mang Umu jeung Mang Kadam nu harita marengan ka si Kulup teu weleh ngarasa kaget jeung heran. Pacampur jeung reus. Pedah boga baturan nu pada ngahargaan sok sanajan umurna ngora keneh. Kukituna Mang Umu jeung Mang Kadam teh teu warani endi nyaluntang ka si Kulup. Jadi lalimpang ge arembungeun ti heula. Sok hayang pandiri bae. Ayeuna mah si Kulup leumpangna ti heula bae diiringkeun kedua jalma. Beuki beurang anu lalimpang beuki jauh. Malah geus jauh pisan ti lembur Cicapar mah. Puluhan pengkolan geus kaliwatan sakapeung sok nyorang pasawahan. Ngaraas walungan atawa nyorang tegalan sanajan aya jalan gede oge
sokha haja motong jalan kanu rada deket ngarah tereh nepi kanu dijug-jug. Tega catur deui di perjalananana, si Kulup jeung Mang Umu katut Mang Kadam dina hiji poe kira wanci hanit moyan. Terpi ka hiji lembur anu katelah cilimpung teak. Reg si Kulup ngarandeg terus malik ka tukang pok nanya ka Mang Umu. Mang Umu, urang teh geus manggih di lembur yeuh. Lembur naon ngaranna teh Mang, apa henteu tah ari Mang Umu? Cik si Kulup bari ngusap kesang nyerolok dina tarangna. Aduh Mang Kadam jeung Mang Umu ge harita areuleun heula pok Mang Umu ngajawab. Kantenan apal majang, ieu teh nu katelah cilimpung tea ieu. Malih mah nya di dieu pisan urang kedah papisah teh. Margi benten tujuan. Pun Mang Mamade wangsul ka lembur Sukamukti, jalanna kedah ka Palih Wetan. Sedengkeun Mang Kadam mah kedah ka Palih Kulon. Anu salajengna ngabujung ka lembur Citepus. Dupi Ujang, nya ieu. Teras we ieu mapa jalan ageung kege moal burung dugi ka lembur Cimacan. Mung rada tebih keneh sakitu ta Ujang? Jawab Mang Umu bari sakalian nerangkeun rencana perjalanan. Atuh si Kulup mani rada ngaranjug lantaran kulupa pisah jeung baturna nu duaan. Mang Kaning manehna ngarasa yakin. Nah Mang Umu jeung Mang Kadam teh masih keneh percaya ka siluman maung atawa henteu. Pokona mah dina perkara munjungna teh. Sanggeus ngaulang sakeudeung pok si Kulup carita deui. Aduh. Teu sangka urang teh kudu papisah di dieu yeuh. Tapi teu nanaon lah lantaran di mana aya tepung kudu aya papisah. Ngan samemeh urang paturay. Kuring hayang ngobrol heula nu salse yeuh. Tapi hayang bari barang dahar da lapar. Kumalamun di warung Mang Umu satuju henteu. Pun Mang mangiringan we jang mangga bade ka warung oge. Jawab Mang Umu sopan pisan kituna bari neuteup ka si Kulup. Heeh, syukur atuh. Di mana atuh nu aya warung Mang? Di payun sakedik deui mangga urang maju deui. Cik Mang Umu bari nunjuk ka hareup atuh si Kulup jeung Mang Kadam ngareletkeun ditunjuk ku Mang Umu. Nyagis kitu mapok si Kulup nyarita deui. Hayu atuh ah. Urang nareangan heula dahareun yeuh. Cik si Kulup bali dempang deui terus dituturkeun ku Mang Umu jeung Mang Kadam. Tekung selila oge sarug anu tiluan teh ka hiji warung. Kabeneran harita teh can loba anu jajan. Bubuhan rada isu keneh. Atuh pok si Kulup uluk salam kanu boga warung. Punten Ibu, bade ngiring ngaso sakedap ieu teh. Cik si Kulup kituna teh bari gek diuk dina bangku teu ngadaguan heula jawaban. Da puguh sok kitu biasana ari di warung mah. Pok Ibu warung harita ngajawab bari nanya ka semahna. Oh, mangga cara alik bade ngaleut naon agan? Cik tukang warung bari manggut hormat pisan. Ari Mang Umu jeung Mang Kadam teu waranieun ngajawab. Da rumasa teu boga duit. Da puguh geus bea ari nu ngajawab harita si Kulup. Pang damelkeun si kopi tilu gelas, Bu. Upami aya sakantenan sareng beuleum peuyeumna. Cik si Kulup bari ngareret ka tukang warung. Pok tukang warung nyarita deui. Mangga Ujang ke antosan sakedap. Jawab tukang warung bari terusnya diyakin pesenan si Kulup teh. Sedengkeun si Kulup jeung Mang Umu katut Mang Kadam bari ngadaguan si kopi teh. Deur bae ngamimitian ngobrol anu panggeula nyarita teh. Panggeulana nyarita teh si Kulup. Mang Umu nya kitu deui ka Mang Kadam. Sabenerna mah kuring teh boga picaritaeun yeuh. Ti kamari geus dikemu wae, tapi kuring can bisa nyarita kalayan bebas, Mang. Lantaran teu aya tempat nu tumaninah. Taku lantaran kitu ayeuna mah kapaksa picaritaeun teh rek dibudalkeun. Kahiji atuh ayeuna masalse
Kaduana urang terek papisah, susuganan we caritaan kuring nu bakal dicaritakeun teh bakal aya mangfaat napikeun Mang Umu jeung Mang Kadam. Babarengan jeung kuring teh kudu aya hasilna. Kumaha tama Mang Duaan daek yeuh ngabandunganana? Cik si Kulup bari ngareret ka Mang Kadam. Terus ka Mang Umu atupok duanana ngajawab mani bareng. Kantenan, kantenan, mangga, mangga, jang mangga. Cenah manir meh bareng, kituna bari manggut jiga dua santri anu keur dipapatahan ku ajengan. Syukur, syukur mang. Tah hayu urang teruskeun. Ngan samemeh kuring medar anu leuwih jero, mang. Kuring rek nganyaheula ka mamang duaan ieu teh. Tapi supaya aman jeung tartib, nu ngajawab mah saurang we. Di mana henteu akur kakara nu saurang nempas. Aina rek nanya ieu ka Mang Umu, yeuh. Ari kajadian anu dilemur Cicapar, ku Mang Umu kahari atawa henteu, Mang? Cik si Kurup bari malung ka Mang Umu. Tapi sanajan kitu, Mang Kadam oge milu ngabandungan mani daria pisan. Sumuhun ka hartos jang. Kartos pisan malih mah. Pun Mang teh ngaraos kaget sareng heran margi Mang mah nemean mendakan anu kitu. Nanging sabadana pun Mang ngabandungan sagala rupi riwayatna, Mang teh janten ngartos. Yen eta kajadian teh akibat tina muhit kasiluman nu akhirna matak balang sakana dirina. Kitu emutan pun Mang mah. Nanging lu kau pemipa mendak Mang Kadam mah. Jawab Mang Umu bari ngarelet ka Mang Kadam. Syukur Mang, syukur. Kumaha tah ari ceuk Mang Kadam yeuh. Cik si Kulup bari nitip ka Mang Kadam. Atuh gancang nu ditanya nembalan. Leres pisan jang. Pamendak pun Mang ge kitu pisan eta teh. Syukur Mang, syukur. Mangga urang teruskeun deui nya. Cik si Kulup bari ngareng hapeula bangun capek. Geus kitu pok neruskeun deui caritana. Kajadian nu dilemur Cicapar teh Mang. Sabenerna mah hiji kajadian anu mamang kumamang duaan kudu dipake ngaca Mang. Jadi hiji kaca lah anu kumamang duaan kudu dipake ngaca. Sangkan mamang duaan bisa nempok karena kalakuan mamang duaan. Kumaha akibatna lamun hiji jalma anu muhit kasiluman? Kukuring geus teu kudu diterangkeun deui lantaran lamun nya mamang duaan ngarti, mamang duaan kudu geus bisa maca karena diri jeung kalakuan sorangan. Tah nepi ka dinya kahatin teu yeuh. Cik si Kuring menta jawaban heula. Cik si Kulup bari meleung. Meleung deui ka nu duaan pok Mang Umu ngajawab. Kahartos, kahartos pisan jang. Samalih mah pun Mang oge ieu teh parantos gaduh emutan. Yen Mang teh parantos kasasar lampah, lumaos lepat parantos kacandaku sakaba-kaba saur kasarna mah. Jadi pun Mang teh ngaraos kaduhung. Kitu numutkeun emutan Mang mah. Jawab Mang Umu daria pisan. Atuh si Kulup mani unggut-unggutan pok nyarita deui. Syukur, syukur, syukur Mang. Lantaran eta anu ku kuring diharepkeun oge. Taina kuring hayang nanya ieu ka Mang Kadam. Kumaha tampa pamadegan Mamang? Sami sareng emutan Mang Umu. Kitu pisan jang eta teh. Jawab Mang Kadam bari ngareret. Kasih Kulup sakedeung. Geus kitu ngeluk deui tungkul. Ngan samemeh si Kulup nyarita di kurunjung tukang warung nyamperkeun. Bari mawa baki nu diisi ku cikopi tilu gelas. Jeung beuleum peuyeum nu diperlukan ku gula. Sanggeus sendaan cikopi, leus tukang warung ka tukang deui teu milu ngobrol jeung semahna. Da katempona nu ngobrol teh bangun daria pisan. Kitu ceuk pamikir tukang warung. Telila pok si Kulup nyarita deui. Mang Umu, nya kitu di ka Mang Kadam. Syukur pisan lamun mamang duaan baroga pikiran kitu.
Jadi kuring tengis teu kudu capek nyarita. Lantaran sagala rupa nangis jelas ngan tinggal pada mikiran wae, nusa terusna kudu gancang dilaksanakeun. Mamang duaan ulah kabawa ku sakaba-kaba. Kasalahan mamang nu geus muhit ka siluman maung kudu geuwat diomean mengpeng urang. Nah hirup keneh. Dalamun kajadianana naon geus kawas bah ondok mah bakal hese diomeanana. Akibatna ku mamang duaan geus kasaksi. Anggur mah geura usaha sing suhud, teangan rejeki nu halal. Sok sanajan saeutik asal nu mangfaat, tur hasil meres kesang sorangan ulah hayang dibantuan ku siluman. Samalah mati mimiti ayeuna sing gertol salat, sing deket jeung Gusti Allah, ngarah babari muntang tulung di mana urang manggih kasusahan. Lamun urang manggih kasusah ulah menta tulung ka siluman, pentama langsung ka Allah Subhanahu wa taala nu maha murah maha asih. Maha ulas, maha gagah, tur maha benghar. Jadi ayeuna mah munjung ka siluman maung teh ulah diteruskeun. Ganti ku kalakuan anu saluyu jeung ajaran agama urang, nyaeta agama Islam. Da mamang duaan teh sok sanajan can lancar ngalakukeun salat ge, ari disebut kafir mah mung meureun. Lantaran ngaku yen boga agama teh agama Islam, apaan kitu lain. Leres atanapi henteu tamang tah. Cik si kuluk bari melong kamang umu jeung kamang kadam. Leres jang, leres kahartos pisan kupun emang ge. Sareng rumaos we deh, bang aku emang bari diperhatoskeun pepeling ti ujang teh. Nanging pun emang teh bingung, kedah kumaha carana. Sangkan emang bebas dina kawajiban kasiluman maung. Mangkaning mang duaan para senot parentos janggi pasini sareng Prabu Malodra. Cuk Mang Umu bangun bingung. Cekuring oge laksanakeun salat. Penta perlindungan ka Allah. Sangkan sabalikna parentah jeung janggi pasini ka Raja Siluman Maung teh omat ulah rek dilaksanakeun. Jadi jauhan jeung cegah sabisa-bisa. Malama pangnamang Umu jeung Mang Kadam basa di lembur Cicapar diajak ka masjid teh sabenerna eta teh mangrupa salah sahiji cara pikeun ngagalkeun rencana mamang duaan. Sangkan teu jadi dijajah ku siluman. Mamang kudu balik deui kana jalan nu dipirido ku Allah taala. Atuh sajabana ti kitu nya. Niat kuring misalupa kitu teh Gusti samemehna. Waktu kuring patepung jeung mamang duaan di perjalanan teh ngan harita mah kuring can wani blak-blakan. Kitu cik si kuluk nyaritana tegas pisan. Panona rutret ka Mang Umu jeung ka Mang Kadam. Anu ngareluk tungkul bari ngabandungan caritaan si kuluk. Geus kitu jeung Mang Umu cengkat, red ka si kuluk pok nyarita rada dumareda. Hatur nuhun jang, kumang teh kaharti pisan. Mangga sagala rupi pepeling ti ujang, kumang bade dilaksanakeun. Cek Mang Umu bari terus tungkul di. Beres Mang Umu nyarita terus disambung kumang kadam. Anu sarua ngarasa bungah pedagis di pepelingan ku si kuluk. Caritaanana teu beda jeung Mang Umu. Laras jang, mang teh ngaraos bingah pedah parantos dipasihan pepeling. Serta pun mang parantos dituduhan jalan. Anu lempeng tur bener serta dipirido ku Gusti Allah. Hatur nuhun jang, hatur nuhun. Cik Mang Kadam bari ngareret ka si kuluk. Syukur, syukur, syukur mang. Kuring ge sarua ngarasa bungahna. Malah lamun teu salah mah kuring teh geus dua kali ngagagalkeun rencana Mang Kadam nu salah. Kahiji nyaeta basa muhit ka siluman buta nu dikuncenan ku aki giri ngan harita mah teu dihaja lantaran kanyaho kuring can nepi ka dinya. Eta mah ngan sakadar kabeneran mungkul. Tapi untung mawa manfaat da Mang Kadam jadi salamet. Sabab lamun teu kitu nya kajadianana teh moal jauh jeung nu kaalaman ku Bah Ondok.
daek Mang Kadam jiga Abah Ondok. Cik Sikulup bari meleung ka Mang Kadam. Atuh mani giat ngajawabna Mang Kadam teh. Ih, alim, alim jang parias teuing. Hoream ari kudu kikituan mah. Moal jang, moal kitu pun Mang mamoa. Jawab Mang Kadam bari gigideug atuh cakakak Sikulup seuri. Syukur, syukur, syukur ari imbung mah, Mang. Anu matak jauhan anu kitu teh Mang. Tah ngan sakitu picaritaeun kuring teh mudah-mudahan nih aya guna jeung mangfaatna pikeun Mang Umu, pikeun Mang Kadam jeung pikeun kuring. Ngan omat kuring kudu dihampura Mang. Da kuring teh henteu boga niat rek nulak cangkeng dina punduk. Atawa teu boga niat arek nyiduh ka langit. Lain rek ngaluhuran hulu, lain mapatahan ngojai kamari. Kuring mah kitu soteh ngan sakadan ngelingan kanu teuing. Ngabejaan kanu can nyaho, nyaangan kanu poekeun, nuduhkeun jalan kanu keur nyasan. Tah sajabana ti kitu, kuring teh keur ngasakeun pangabisa atawa itung-itung ngapalkeun pangajaran nu kakara katarima. Ngan disagigireun teh eta, sugananane mawa manfaat ka Mamang Duaan. Tah kitu Mang Umu. Kitu deui ka Mang Kadam. Sakali deui hampura kuring teh nya. Cik Sikulup bari regut nginum cikopi bangun nikmat pisan. Lantaran kadurung ku hate anu gumbira. Degis hasil mapatahan kanu salah. Anu ditempo ku Sikulup lain umurna tapi kalakuanana. Kan tenanjang kumang teh dihapunten pisan. Nanging sawangsulna pun Mang ge kada dihampura ku Ujang. Dihampura ku kuring ge Mang. Jawab Sikulup bari manggut. Sumuhun sanangos pun Mang ge kitu Ujang. Cik Mang Kadam bari meleung ka Sikulup. Atuh pok ku Sikulup dijawab. Nuhun Mang nuhun. Tah ayeuna mah wajar lamun silih hampura. Sok atuh ngobrolna bari ngaropi. Engke urang dalahar tah. Lantaran itung-itung perpisahan. Tapi aya keneh kapanasaran kuring teh yeuh. Ari Mang Umu jeung Mang Kadam. Samulang nati dieu rekana naon usaha Mang. Cik Sikulup bari neuteup kana duaan. Atuleung Mang Umu harita teh ngahuleung. Kitu deui Mang Kadam lantaran can kapikir perkara eta mah. Da puguh modal geus beak. Barang eueuh duit teu boga antuk napok Mang Umu ngajawab. Duh katu jang. Da puguh teu gaduh modal Mang teh. Apan mau aya ge kalaka seep dianggo biaya ka Gunung Galitri. Gaduh gentong genep siki deui kalah der ku Mang teh diteungeulan jeung Mang Kadam. Nepikeun ka bubuk sadayana. Atuh ngegecuruk ku Mang teh jang. Cik Mang Umu bari nyerengeh seuri koneng. Sebab dasar dioge lain bunga. Kan wae nunggu semata. Ayeuna ari Mang Kadam. Kumaha tah Mang. Kumaha tah. Geus boga rencana atawa acan Mang. Cik Sikulup bari ngareret ka Mang Kadam nukir ngahuleng. Mang ge bingung jang. Da Mang mati kapungkur oge. Tegaduh pausahaan. Modal tegaduh. Barang dagangan tegaduh Mang mah. Jawab Mang Kadam meninggal ngis. Kitu nama daenya atuh. Lantaran anu matak Mang Kadam leluasan munjung oge. Tina awahing ku soak mikiran pangabutuh. Ngan ku lantaran gis sagala poekeun. Jadi weka sasar lampa. Kaharti, kaharti ku kuring ge Mang Kadam. Tayuna kieu mah. Waktu kuring mulang ti lembur Cicapar, kuring teh dibahanan duit ku Pak RT jeung ku bisa mah. Jiga na wae cukup lah keur modal dagang ti luaneun mah. Tapi da kuring mah ladang dagang basa di lembur Linggar ge aya keneh. Sajabana ti kitu, barang dagangan loba keneh di Aki Somad. Tah kulantaran kitu Mang. Duit nu ti Pak RT teh pek wae parake ku Mamang Duaan. Bagi duanya sing rata.
syukur-syukur lamun dagangna bisa babarengan. Dapugu Mang Umu jeung Mang Kadam teh sanasib. Alusna masing sabengkeutan ngarah aya batur keur pakukumaha. Atuh sajabana deui ti kitu, kuring miharep ka Mamang Duan. Dina neangan pacabakan teh sing taliti jeung kudu make perhitungan nu asah. Contona barang nu didagangkeun kudu nu hampang dibawana, kudu nu mindeng payuna ulah luhur teuing hargana. Jeung kudu anu lila rusakna ngarah teu loba teuing rugina. Ulah kawas gentong dibawana berat hargana murah batina saeutik nu meulina langka. Tak ulah nepikeun ka kitu mah. Jadi neangan diwe daloba keneh rupana. Ngan tina perkara ilmu dagang mah jiga nawai Mang Umu tanu leuwih nyaho. Numatak Mang Kadam perlu babarengan ngarah bisa sakalian guguru. Kitu tah maksud kuring teh. Cik si kuluk bari gap kana gelas si kopi regot di inu malah Mang Umu jeung Mang Kadam ge anu nurutan harita. Geus kitu pok Mang Umu ngajawab, atur nuhun jang. Kumang kahartos pisan. Mang eta pepeling teh bari dilaksanakeun kumang. Samalih mah rupina bae Mang Kadam ge moal burung sapikiran sareng pun mang. Leres pisan kitu tah jang. Cik Mang Kadam mani buru-buru ngajawab bakat ku ngarasa bunga. Syukur atuh. Tayuna mah babadamian geus beres, yuk urang dalahar. Engke tas dahar urang ngabagikeun duitnya. Cik si kuluk bangun marahmai, atuh pok nu duaan ngajawab mani bareng. Mangga jang. Cenah sarua ngarasa gumbira. Ari si kuluk pok ngagerewan tukang warung. Ibu, cobi ka dieu saha kedap bu. Cik si kuluk ka tukang warung nu harita rada jauh ti si kuluk. Kurunjung tukang warung teh nyampeurkeun bari nanya. Mangga Ujang bade aya pikir saeun naon? Saya gikeun sangu tilu piring, Bu. Hayang nedak lah. Cik si kuluk bari ngacungkeun lamona tilu. Aduh pok tukang warung ngajawab. Mangga Ujang ke antosan sakedapnya. Cik tukang warung bari telus pak pikpek nyadiakeun sangu. Sanggeus beres tuluy disodorkeun ka si kuluk jeung baturna. Berarti luanana dalahar bangun ponyo pisan. Kalayan dibarengan ku hate nu gurigah, nu jajan bungah tukang warung oge bungah. Tiga catur deui babadamianan. Si kulup jeung Mang Umu katut Mang Kadam. Saberesna dalahar teh terus papisah. Sabadana ngabagikeun duit tea. Dina eta perpisahan, Mang Umu jeung Mang Kadam cipanona mani ngarenclong. Asa burat rek papisah jeung si kuluk teh. Nyasanggeus sagala rupana rengsek. Tiluanana arindit ngajug-jug ka lemburna sewang-sewangan. Si kuluk neruskeun lalampahanana. Sedengkeun Mang Umu jeung Mang Kadam harita teteh tulis paturai sabab geus janji rek babarengan usaha. Gayaan langit harita teh mani bengras. Jiga nu ngarasa bungah nempo tilu jalma nu akur pamadeganana. Turu areling ka Gustina. Panon poe harita geus manceran sakedeung ditereh lohor. Si kuluk jongjon limpang sorangan mapai-mapai jalan gede. Malah harita teh geus jauh ti pilemburan. Kesangna geus ngoprot sakujur awak, nafasna ngahega, limpangna geus ngalenghoi deui dapuguh panasna kabina-bina. Sanggis panon poe rada menggok ngulon, srog si kulup teh anjug ka haji tempat nu rada iuh. Koloyong harita si kulup ka sisi jalan, gek diuk dina luhureun jejukutan, pok ngomong sorangan.
Ya Allah, Gusti. Nah, panas teh mani moreret kieu. Aduh. Mani asa katuru lengan ye. Jeung asa ngalong kewang ari leumpang sorangan mah, tuman ngaleutiluan. Ari ayeuna ngan sorangan. Tapi mudah-mudahan nih Mang Umu jeung Mang Kadam teh sing jalujur. Jadi modal geus dibere ti Pa RT da lain ti aing eta mah. Aduh pangaweruh geus dibejaan sok sanajan ngan saeutik. Geus wanci lohor ye. Di mana ieu salat? Ayeuna mah waktosna wargi sadayana teh nya kapan. Rubina dipungkas dicekapun bikin kadewe heula. Carita Sunda dina judul Si Kulub karangan Kileksa bagian anu ka 148. Pamugi carita Sunda tiasa katampi kalian kabingahan. Insyaallah carita Si Kulub bagian anu ka 150 enjing dina waktos anu sami. Pamugi urang sadaya tiasa ditepang damkeun deui. Sim kuring Mang Dinamara ngaturkeun nuhun ku parahatosanana. Widi jumpa turay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.